Suka naik yang mana? Lain eta potongan hulu kuat jiga batok nangkub kitu nya. Teuing lah. Pibambuseun nya eta lah. Model ayeuna meureunnan. Bingung deh ka eta nama. Ka yakin eta keur ngomongkeun maneh ya. Allahu Akbar. Teuing atuh ah. Itu teh. Sabodo teuing lah. Didinya oge da yakin keur nyangcerikeun dewek na jero hate mah nya. Jujur we lah. Cungcurung capi, cungcurung capi. Itu tempo nu belah ditu tuh. Pasti si tangkurak teh keur ngabaranguskeun potongan hulu dewek. Kunaon mancing-mancing pibanguseun wae atuh potongan buuk teh. Congor sia, teu apal mode sia mah. Anjing model gitu mah. Sok. Urang ramekeun lah potongan hulu model kieu teh. Da ku para pemuda di urang mah pasti diturutan wae, yakin. Turutan. Turutan coba. Yakin deka pasti ngetop ya. Eh, amit-amit jabang bayi. Assalamualaikum, Dak. Siap-siap, boy. Lebar aris. Wajib tos lengkap yo. Kram, kram aduh. Halo, Pak. Halo juga. Damang atuh Haji. Alhamdulillah sehat. Assalamualaikum Haji. Waalaikumsalam. Damang atuh, Pak. Bentuk hulu dek kumaha Haji? Dek yakin ieu bakal booming. Booming kumaha? Heuh ka dewa. Jelaskeun ka Wa Haji bahwa potongan hulu model kieu bakal booming. Turutan Ji. Yakin sia teh. Ah teuing dek teu ngajamin Ji. Sia ge geus teu yakin komo dewek. Potongan era ulin nu kieu mah. Ide ti mana eta bentuk hulu kuat jiga lengkeng menang mesek kitu ha? Piraku wa. Dengekeun nya ku sia. Hampura pisan dek mah ieu nya Ji. Kieu lah. Menurut Deka mending ganti eta potongan hulunya. Assalamualaikum Ji. Geus tong sedikit tuh ah era geus gede. Dek oke yakin eta moal di ACC ku Pak Haji soalna potonganna potongan era ulin CTF. Kenae dek ku Haji teu di ACC oge. Nu penting mah dek. Rek berusaha we terus. Rek di-upload dek. Dina Facebook, mun bisa mah kumaneh bantu up nya. Heuh siap tenang lah kedek meureunan nyieun akun anyar. Akun asli atuh euy, pan baturan maneh mah geus ragem. Haik tulisna keteranganna nya. Bagikeun ke publik kumaneh. Maksa. Heuh, ke di judulan. Cing ceuk judulna. Ulah supaya mun bisa mah dina judulna rambut pria terpopuler 2018. Awas eta. Bagus. Kela sahur di mana urang euy? Siap. Nyata teuing poho ruangan deh oge. Enak tetaraeun dek ka Wadiki ka dieu euy. Hei, Ep. Ari maneh geus meuli baju dulag can Ep euy. Arek mesen moal di babaturan dek tuh aya. Geus ka basit mesen baju koko. Anu setia menghibur deek tiap waktu. Hutang ka bunga pan deka euy ke basit. Katamah listrik naik pan ayeuna mah. Hitung-hitung mere THR lah. Pangnutupkeun panto euy begah. Bener euy, dewek jadi lokasi sejati gitu carana. Atuh pan ngadabling teh lain modal cungurungkul piraku waedan betar we ku gelap. Pusing euy pusing video baru wae euy juet hulu bisa gila aku bejat euy bejat asa bejat tangkurak euy saencrot dua encrot moal mantap karampogan pusing video baru wae euy juet hulu bisa gila aku bejat euy bejat asa bejat tangkurak euy saasur dua asur pasti ngabungkul. Lep lep minum nyir telepon kitu euy beunang sakorang dua korang mah wedan. Yah lamun teu beunang kieu ku useup nya make sangkalin ho teu make sangkalin. Si Disangkalin teh asupkeun kana ember. Pucek-pucek bacakeun we eta. Bacakan mata sia.